Wah, aing mah. Ai jiwa sorangan kieu, popoean mah geus dijaitan kabeh. Ngan ieu aing hayang ka hareupeun imah kumaha mawana ieu. Popoean aing hese mawana sorangan mah euy. Oh si Uda inget ka si Da. Woi, Pangagotongkeun ieu sakedeung. Naon? Iya ya, popoean geus dijaitan ai popoean mah. Daleman terus bangsa ngagotong naon? Yang ngagetong ieu ya. Kaditu tuh. Da, ai hujan mah moal aya kaditu. Oh. Oh tah kadinya tah. Teu kaduga di sorangan? Hah? Teu kaduga. Ye hese lain teu kaduga sok lobasana obrol. Geus. Yuk. Yuk. Mbak ka dieu jalan, ka dieu jalan. Iya, kapan rek ka imahkeun? Muir ka dieu jalan ami kayuhan. Ya pokona kapan rek ka imahkeun, Cum. Da, da, eureun heula, eureun heula, eureun heula, eureun heula, tempo heula, tempo urang. Kan? Urang malikna ka mana? Nu boga ieu ka mana malikna? Ka ditu pan. Ai di dinya nya hareup ka mana? Rek ka imahkeun ka ditu kana pipir imah. Atuh moal indit ieu. Ka dieu nya hareupna mana gede. Ah sok model. Imahkeun mah ah sok model. Yuk. Nah. 6. 6 ka ditu. Hah? 6 ka ditu. Sok kerang ngider ka dieu mana sok? Da angger. Hah? Angger. Atuh, angger. Kapan urang ka ditu? Ya sing diputerkeun ge angger. Hah? Angger sing diputerkeun ge. Puterkeun? Heeh. Atuh kumaha atuh ieu? Duh, aing ieu. Aing maneh lah nepi ka kontak ngariweuhkeun. Kadar ge nu kieu, mun nepi ka kudu digotong. Padahal mah ieu cek we ieu na tah kitu tah. Tuh jingjing tuh kapan tuh? Tuh, tuh. Atuh, atuh enjing kumaneh? Enjing urang teh ngahaja. Urang teh ngahaja nitah ku di dinya. Ya. Pangajingjingkeun itu tuh. Suluh. Naon? Suluh. Pangambil. Isuk ayeuna mah. Hah? Isuk mah kaburu. Isuk. Ayeuna. Moal ayeuna. Urang ge butuh da urang masuk nyieunnan gula. Cik nuhun itu nya geus pangminahkeun. Nya. Cenah maneh boga gula di imah. Hah? Cenah maneh boga gula. Penyakit lain gula, penyakit gula. Ada bisi beda-beda cenah dari sih mah cenah boga gula cenah. Urang rek menta, rek penyakitnya. Embung penyakit gula mah. Nuhun ah. Halo teman-teman, beli kaos Acum Uda Channel untuk mendukung Acum Uda Channel tetap eksis dalam YouTube dan menghibur teman-teman semua. Oke, yuk jangan lupa order untuk kaos Acum Uda Channelnya, bahan dari Katun Combe 30S. Silahkan dipesan ya teman-teman. Terima kasih.